Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patebang sampurasun ka sadayana mugia urang sadayana aya dina padang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala dimudahkeun dina milari milik rezekina katut dibarokahkeun amin. Urang lajeng deui hanca carita dina judul Kasarung ka tempat munjung bagian ka 20. Mangga ka sadayana cara ketan kakocapkeun si Chandra di imahna Den Gantar. Sanggeusna Den Gantar yakin cenah manehanana rek niat tobat jeung deui nuna kana pagawean gorengna balik deui kana pagawean anu mangeran deui ka Allah. Satuluina mah si Chandra teh menta widi cenah asup ka kamar panyepen. Di atapan kamar panyepen teu loba perkara cenah dengan ukur sadaya hiji meja jeung hiji kanyut kunang ditema ku hiji kendi. Satuluina eta kanyut kunang jeung kendi mah dicokot dibungkus dihijikeun dina lawon anu warnana teh bodas. Eta kendi jeung kanyut kunang teh satuluina dibawa ku si Chandra diduruk cenah dikadihareupeun Den Gantar jeung si Aki Lanyang barahan disaksian oge disaksikeun oge ku si Barnas. Sanggeus diduruk mah ieu kanyut punang mah kaciriwe tinggal ruhakna hungkul kajaba cenah eta kendi sabab kendi mah jiga-jiga dijieuna teh tina taneuh liat. Sanggeus kitu mah eta ruhak teh tuluy digilaskeun ku si Chandra teh make batu tika lemes pisan tika bener-bener jiga lebu we. Sanggeus kitu mah diwadahan deui kana lawon bodas nu satuluyna mah diawurkeun cenah di hiji wahangan anu deukeut we. Di lemburna Den Gantar mah nyaeta lembur Cibanda tea. Eta pagawean beres cenah tika kira wanci sariak layung membeujana asup ka waktu magrib. Satuluyna si Chandra ngajakan cenah ka Den Gantar jeung ka si Aki Lanyang salat berjamaah ka masjid kembae cenah imam mah ditinggalkeun heula. Datang tu wae sanggeusna ditutupan tarapti tika dikuncian sagala rupa. Dina kaayaan peutingna kira-kira wanci cenah sareureuh budak si Chandra, Mang Barnas, Den Gantar katut si Aki ngampar we di patengahan. Niat cenah peuting eta moal arek sare sabab kitu cek si Chandra peuting eta kudu loba eling kanu maha kawasa. Albuka anu rek dilaksanakeun teh diantarana mah dikir jeung ngaji Al-Qur'an we sabisa-bisa. Kakocapkeun kira-kira wanci sareureuh kolot di kajauhan kadenge cenah sora angin ngahyu anu satuluina mah malahan mangga gelebug we di sabudeurning imahna Den Gantar mah cenah. Ieu angin teh jiga nguriling we jiga nu dicirian imahna Den Gantar hungkul teu lidak dina gebret cenah hujan menika gede badag pisan ngagebret di sabudeurning lembur Cibanda. Eta kaayaan seperti kitu teh teu lila ti mimiti eta kaayaan seperti kitu kira-kira aya cenah sapajopahan mah karasa di imahna Den Gantar reog-reog cenah jiga aya lini malahan mah teu lila ti dinya kadenge ku sararea aya sora tanpa jirim. Urang anjur manusia Gantar anjur geus ngicing sila bengkok sinembah
kumawan geus mungkir tina janji udara tina tali gadang menggatkeun kana kasanggepan anjeun anu arek jadi batur kuring kasenangan kanikmatan anu kuring geus dibikeun ka anjeun ku anjeun geus katarima tapi ayeuna anjeun rek kabur ningkan kuring. Oh, awas si Agantar. Anjeun moal hirup kalawan hirup anu tenang. Oh, ceuk eta sora merdeka kadengna teh asa keuman kudu aya di imahna Den Gantar mah. Tangtu wae sakur jalma anu aya di jero imah ngarasa kaget. Utama nama Den Gantar sabab manehanana ngarti karena eta kekecapan anu ngancam-ngancam ka manehanana sabab manehanana geus pinah deui geus teu nuturkeun deui kana pagawean siluman malahan mah arek dia tobat tidinya si Jantra surti karena eta kaayaan sanajan manehanana oge sarua reuas tapi manehanana mah henteu sareuas jalma-jalma anu sejenna si Jantra kalawan tenang satuluina nyarita ulah sieun Kang tong hariwang tong salempang urang kudu yakin yen Allah Subhanahu wa taala bakal nang tayungan ka urang sok ayeuna mah teraskeun deui kana zikir kana macakeun ayat-ayat suci Al-Qur'an urang tingali anu ngajirim saperti kieu mah kuring bagianana kitu cenah ceuk si Jantra teh nitah kanu tiluan supaya nuduikeun kana pagawean kana zikir kana eling ka Allah manehanana sageus kitu mah cengkat lalauna ninggalkeun anu tiluan muru kaluar imah Den Gantar kakucapkeun si Jantra sanggeusna kaluar ti imah langsung we maena teh turun kaayaan di imah mah pendor cenah hujan ngagembret tapi hujan ngericik we henteu cara saperti anu kadenge di jero imah jiga dordar kelapan apa jiga badak pisan dibaruku suara angin oge saja nama karasana teh kudu aya di imahna Den Gantar hungkul ku urang lampur Cibanda mah nya kitu we hujan sakumaha biasana anu ngiricik jiga anu moal waka gancang eureun si Jantra kalawan terupa carita satuluyna mah manehna turun ka buruan ngalagar deui muka deui kana kujang hideung anu kumanehna dibawa teh sanggeus dikeluarkeun tina sarangkana mah langsung si Jantra teh tepak deku cenah teu sirik mah nagog atawa deku sanggeus kitu mah eta kujang teh ditajemkeun kana taneuh tidinya siat cenah si Jantra teh miraga sukma raga badagna mah tepak deku we bari nyekelan eta pakarang kujang hideung ari raga lemes nama geus kaluar tina raga badagna satuluyna mah manehna teh ngabedaga we luwak liuk neangan makhluk anu tadi nyowara kalawan teu katenyo di alam manusia mah makhluk kaula nyaho yen anjeun rek ngadodoho kanu ngaranna Kang Gantar lamun benar anjeun aya kawani jen arek ngadodoho atawa arek nyeun kagorengan arek nyokot Kang Gantar sok sanghareupan kaula ceuk si Jantra nangtang ka eta makhluk dina kaayaan miraga sukma dina raga lemesna dina kaayaan di alam siluman sanajan aya manehanana teh di alam manusia. Berarti raga badagna merenang di alam manusia nya raga lemes mah cenah geus pindah ka alam siluman ya karena dimensinya ya dimensi siluman teu lila tidinya pledong cenah aya hasup hideung bulak teu jauh kira-kira teu jauh ti si Jantra kira-kira aya 5 meterna satuluna eta hasup anu bulak teh cangkelek cenah ngajirib hiji makhluk anu hideung jangkung badak da si Jantra anu keur langtung teh dina kaayaan
kaayaan sukmana teh atawa kaayaan raga lemesna ngan ukur tika sadadageun eta makhluk satuluina eta makhluk nyarita sahajon jika hajon jalma anu aya di mana jalma anu rek disarenkeun ka kaula ceuk eta makhluk. Bener kaula ieu si Jantra ceuk si Jantra ngakukeun ngomongkeun kana ngucapkeun kana ngaranna aduh aya anu gimana saja kumaha tuh sanggeus ngucap saperti kitu mah peledeng deui we cenah haseup mulen deui kana awakna eta makhluk. Tapi sakali si Jantra manehanana teu cicingeur langsung nyamperkeun kalawan luncat nyamperkeun ka eta makhluk kalawan gerakan jika anu nyekel ka eta makhluk. Si Jantra ngucapkeun kana ngacapkeun kana jajambeanana anu teu mahna eta makhluk teh kadenge ngajorowuk panas manusia kadenge kana kekecapan ti makhluk saperti kitu satuluna si Jantra nyarita tapi tetep dina kaayaan leungeuna jiga anu nyekel ka eta makhluk sanajan dina wujud haseup tapi ku si Jantra jiga kacekel kitu wae. Si Jantra nyarita kelas ya kaulah hayang ngomong lah ka anjeun lamun anjeun hayang salamet ampun lamun kitu kaulah tong dipanasan saperti ieu sok aku kaula moal dipanasan deui tapi anjeun ulah kakabur sabab kaula hayang manyagna ka diri anjeun. Ampun kaula arek ngawaro ka anjeun. Sanggeus kitu eta haseup teh anu asalna jiga arek buyar satuluna mulen deui cangkelek deui we ngarupakeun deui hiji makhluk anu hideung tapi ayeuna mah henteu jago gede saperti tadi basajan we sarua wae jika kaayaan makhluk saperti manusia tapi ngawujud jika kalangkang anu hideung lestreng teu puguh kana rupana satuluyna si Jantra nyarita ku kaula bakal dilepaskeun anjeun tapi anjeun kudu janji kahiji ulah rek kumawane ngaganggu deui anu disebutkeun ka jalma anu ngaranna Gantar jeung bejakeun kadunungan anjeun jeung kabalan-balan anjeun si Gantar moal rek cicingeun rek ngantep ka manusia-manusia anu tuluy-tuluy ngaganggu kalawan ilmu anu hideung kitu cenah ceuk si Jantra teh. Ampun kaula moal kumawani deui ngaganggu kanu ngaranna Gantar tapi ari ulah kudu ninggalkeun kana pagawean ngaganggu manusia mah ampun kaula eta pagawean teu bisa ditinggalkeun. Ngadenge kana kekecapan ti eta makhluk saperti kitu si Jantra satuluyna nyarita lamun kitu berarti anjeun ku kaula moal dilepaskeun rek dikerem anjeun jeung ditudupkeun anjeun dina dipikeun ka laut kidul daek anjeun ampun daripada kaula kudu mumpang ujung tengah warung kana panita dudungan kaula leuwih halus kaula diasupkeun dikerem ku anjeun jeung dipikeun ka laut kidul sabab kaula teu wani kudu ngareupan kadudungan kaula. Ampun manusia Jantra ampun heug ari kitu mah ceuk si Jantra satuluyna si Jantra kunyam babacaan mapatkeun deui kana jambe pamakena anu satuluyna eta makhluk teh mulen cenah tapi ayeuna mah mulen eta haseup teh beuki leutik malahan mah jika sagede kaleci atawa sagede siki atawa sagede siki nangka tapi dina kaayaan
rupa anu hideung jiga kalangkang sa dikeupel dina dampaleunna si Jantra. Satuluyna si Jantra teh balik deui cenah, malahan mah asup deui miraga asup deui ka raga badagna anu masih keneh tepak deku nyekelan pakarang kujang teh. Eta makhluk anu ayeuna geus kawujud hiji benda hiji barang anu aya dina keupelan leungeunna si Jantra anu sagede ukur sagede si kinangka. Dina kaayaan si Jantra anu geus aya deui dina raga badagna eta perkara anu wujud hasup atawa kalangkang teh langsung we cenah ditojos ku pakarang kujang anu geus dicabut tina tadeuh teh. Satuluyna mah eta hasup atawa benda anu jika si kinangka teh langsung we bulan asup kana jika asup kana eta pakarang kujang hideung. Sanggeus kitu mah getar cenah eta kujang teh karasa ngagetar ku si Jantra. Sanggeus kitu lalaunan sora angin teh teu kadenge deui, malahan mah langsung we jep cenah. Sora-sora anu pikasieun sora angin teh langsung jep jempling di sabuderning eta tempat ngan ukur sora ngrecekna cai hujan we anu miripis teh di tadi keneh. Si Jantra satuluyna carita bari hanyat tina tepak dakuna. Lamun ku kaula anjeun dipijeun ka laut kidul diwujudkeun kana batu ali atawa perkara naon wae bisi aya nu manggihan atawa aya nulungan. Ku kituna mendingan ku kaula dikerem di dieu dina pakarang kaula dina kujang hideung ieu. Ieu teh lamun anjeun hayang nyaho mah ieu kujang gulung sia di dieu mah maneh moal bisa init deui. Salila ieu kujang masih keneh aya dina leungeun kaula. Kitu gerendengna si Jantra bari manehanana ngalengkah asup deui ka imahna Den Gantar. Kakocapkeun si Jantra geus asup deui we ka imahna Den Gantar. Sanggeus kitu mah manehanana ditanya ku Kang Barnas. Wah, Jantra, biar teh aya naon, tapi aya nama geuningan geus jempling deui balaan mah katingal kadengana mah hujan oge geus raat jiga girimis hungkul aya nama geuningan nya kitu cenah ceuk Kang Barnas teh. Satuluyna si Jantra nyarita sabenerna mah aya perkara anu kudu dicaritakeun kasaradaya salarasna mah, tapi moal jongjon ayeuna lamun caritana sabab ieu pagawean can rengse kewe supaya lebih jongjon. Geus isu kurang caritakeun ayeuna mah urang tuluykeun heula sabab kaulah kuring hariwang bisi urang didodoho atawa dibunguhan dina kaayaan keur ngawangkong atawa keur kaayaan teu adi ka rumah kawasa aya deui siluman atawa makhluk jahat anu nyerang deui ka urang. Kitu cenah ceuk si Jantra. Karep rek nuluykeun heula beakeun peuting eta kalawan tetep dikir ngadua ka Maha Kawasa kalawan ngucapkeun kalimah-kalimah thayyibah jeung maca kana Al-Qur'an. Singkat carita sapeuting geus kaliwat dina kaayaan isukna carita kerkaayaan peuting manehana di luar teh karep cenah ngusir ka makhluk anu jahat dicaritakeun ka Mang Barnas ka Den Gantar katut dikasih aki lanjang nu ti luar ngarasa helok tapi masih keneh ngarasa hariwang bisi cenah peuting-peuting satuluyna atawa dina kaayaan maranehana keur sare bisi tetep didodoho. Satuluyna kadenge si aki lanjang nyarita. Wah, Aden, upami saperti kitu amurunan, aki teh ulah sareng lamun peuting teh
malahan lamun berang oge jadi hariwang atuh sabab bisi didodo ku anu disebutkeun siluman. Ceuk si Aki Lanjang. Malahan mah kadenge Den Gantar ge nyarita. Bener Jang, akang oge lamun kitu mah jadi hariwang jadi urang teh tuluy-tuluy aya kitu mah didodoh tuluy-tuluyan kudu jadi siluman benerannya. Tidinya Den Gantar nyarita teu kedah hariwang Kang. Sabab tang tuae sanajan urang aya pohona aya teu aina atawa aya ebatna ku ngalaksanakeun kagiatan-kagiatan sapopoe atau dina kaayaan sare tang tuae nu maha kawasa nu maha nang tayungan ka urang nyaeta Allah Ta'ala bakal moal eureun nang tayungan ka urang. Tapi aya syaratna meunang kahiji lamun dina kaayaan sare urang ulah dina kaayaan boga hadas usahakeun salawasna boga wudu. Lamun dina kaayaan kapaksa oge nya sahantena urang kudu dina kaayaan eling. Kaduana urang moal diganggu ku disebutkeun makhluk jahat atawa disebutkeun siluman. Arek siluman anu saumumna atawa jin atawa makhluk jahat nu sejen khusus nama makhluk anu ngadodoho ka Den Gantar cenah. Tapi moal kumawani lamun urang dina kaayaan ngalaksanakeun salat 5 waktu tah jadi lamun arek teh mah menta pitulung jeung hayang ditang tayungan teh mah teu kudu tadi unggal peuting kudu ulah teh sare sabab urang kudu tuluy-tuluyan dikir. Bener eta kitu sa alus nama saperti kitu. Tapi ku cukup ngalaksanakeun salat 5 waktu oge urang bakal bisa dihindarkeun tina eta perkara-perkara anu jararahat khusus nama makhluk anu keur ngadodoho ka urang. Kitu cenah ceuk si Chandra teh. Kadenge Den Gantar anu masih kene ngarasa hariwang berenang nyarita. Tapi bener teh eta teh bisi akang mah sanes urang teh sare sabiasana efek teh kalakan diganggu kudu gitu. Coba di akang mah panjang sorangan beruyak oge boga janji kanu makhluk seperti gitu teh. Janji akang geus dipegatkeun ku kuring. Jadi eta makhluk siluman moal mungkin kumawani deui. Tika arek ngadodoh deui ka akang, ngarah-ngarah deui ka akang. Taku supaya nguatkeunana nyaeta sanameh urang sare beuneur kudu kadoa ka Nu Maha Kawasa. Jeung tadi deui urang ulah poho ulah tika notolerkeun kana salat anu 5 waktu. Sanajan meureun aya pohona kadang-kadang mah kasarean kapan atau dina kaayaan geuning tong hariwang. Nu penting mah sabisa-bisa lamun urang bisa mah sok laksanakeun eta salat kumaha we carana sabab aya kapan salat dina keur kaayaan waktu geuning jeung sajabana. Kitu cenah ceuk si Chandra teh ngaregreukeun kana hatena Den Gantar. Singkat carita dina peuting anu kadua mah ieu opatan teh henteu kalawan ngalaksanakeun deui nu cara samemehna nyaeta kalawan dikir atawa maca Al-Qur'an cukup we cenah. Sabiasana salat 5 waktu jeung dikir sacukupna. Hayang nyoba cenah Den Gantar teh jeung si Chandra bener teu cenah. Eta makhluk anu pikasieun makhluk anu disebutkeun siluman teh aya deui atawa henteu berkah cenah. Sanajan peuting nu kadua henteu kaayaan tuluy-tuluyan ngadua atawa maca Al-Qur'an ti kasa peuting jeput eta makhluk siluman nu jahat teh teu kadenge ciri-cirina teu karasa teu kadenge atawa teu karasa ciri-cirina acan. Nya kitu deui dina peuting nu katilu. Waktosna barantos cekap kanggo episode nu ayeuna. Kumaha lajengan cariosna? Manganya dilajeng wae dina video-video sagrasna. Wilujeng patepang deui. Permio.